Matak ciri budak anu teu berkah hirupna, ciri budak anu teu meunang ridho indung bapana, poho ngadoakeun indung bapana. Cirina kitu. Hak ena inget-inget urang, inget tara ngadoakeun emak jeung bapak. Tobat sia. Aya maneh teh bijil ka alam dunia teh tina batu. Tuh jelig we keluar gitu. Kata gue siga film Terminator anu turun di langit kan. Pret gitu. Hei maneh engko hayang senang hirup teh hayang bahagia. Ngadoakeun indung bapa tak? Tara gitu. Doa da indung bapa abdi mah hirup kan. Heukeun bae doakeun ku sia sing panjang umur, cager. Gitu, maut husnul khatimah doakeun. Pan dititah diajarkeun Rabbighfirli warhamni, nah? Wa Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira.